lani lan utawi elatoro iku alwasfu wasfiyah ma'adlin ing dalem sarta adal urifa kang den kina waruhi ya adal au wasni fi'lin atawa ing dalem sarta wazan fi'il au binunin atawa kalawan nun wa alifin lan alif wa hadhihi salasu lan utawi ikilah iki tekan telu wa hadhihi salasu lan utawi ikilah iki kan telu ikutam na'um nyegah ya hadhihi salas al alama ing alam wazadalan muwuhi ya alam tarkiban ing alam murokab tarkib mazji ing alam murokab tarkib mazji wa asma al ajami lan alam elan alam asma ajam saurti payun isim goer munsorif teh aya nu ngagaduhan dua elat aya nu ngagaduhan hiji elat ari isim goer munsorif anu ngagaduhan hiji elat nyata alif ta'nis sareng sekat muntahal jumur salajengna wal illatani ari isim goer munsorif anu ngagaduhan dua elat eta alwasfu nya eta wasfiyah ma'a adlin sarta adal urifa anu diutus diuningakeun eta adal di antara isim goer munsharif anu ngagaduhan elat dua teh nya eta bila mana wasfiyah babarengan sarta adal ari adal teh naon adal teh tahwilul ismi an sighatihil asliyati ila sighatin ukhra li ghairi i'lalin wala ilhaqin ma'at tihadil makna nya eta mindahkeun isim tina segat asalna kana segat anu seje bari tanpa aya i'lal oge tanpa diilhakeun kana kalimah sejen bari anger maknana teh terobah seperti lafan masna masna teh asal nama isnaini isnaini masna maknana dua isnaini ge dua jadi anar maknana teh bari teu aya elal anu ngedahkeun supaya lafad ayana isnaini isnaini teh dirobah kana lafad ma kana lafad masna teu aya elal anu ngedahkeun teu diilhakeun kana kalimah nu sanes teu lafad masna teh tah di mana-mana aya wasfiyah babarengan sarta adal mangka eta isim kacegah tina munsharif seperti mana contohnya? Seperti lafad masna. Masna ieu ngagaduhan dua elat. Hiji elat nubalik kana lafad masna teh adal furu tina mahdul anhu nyata lafad isnaini isnaini. Dua elat nubalik kana makna nyata wasfiyah. Ana wasfiyah furu tina mausuf aleh
Tah kulantaran eta lapan masna ngagaduhan dua elat atuh hukuman guer munsharif sabab nyarupaan kana fiil dina pada ngagaduhan dua elat. Da fiil ge sami ngagaduhan dua elat. Sakumatos diulingakeun ti payun. Wal illatani ari elat dua. Al wasfu nyeta wasfiah ma adlin urib babarengan sarta adal. Janten di mana-mana aya wasfiah babarengan sarta adal, mangka kacegah dina munsharif. Seperti lapan masna. Aya lapan masna teh gagaduhan dua elat, hiji elatna teh balik kana lafal nyaeta adal furu' tina ma'dul anhu nyaeta lafal isnaini isnaini. Kadua elat anu balik kana makna nyaeta alamiah furu' tina nakirah. Buat balik kana lafal nyaeta wasfiah furu' tina mausuf alaih. Qauluhu wal illatani. Jadi pikeun elat dua teh kahiji wasfiah babarengan sareng adal. Jadi pikeun elat dua teh kahiji wasfiah babarengan sareng adal. Ari ngaran adal tadi tengah ayatnya Arab nama Artos Nawe. Aringaran adal nya eta tahwilul asli tahwilul ismi an sigotil asliyati ila sigotil ukhra li ghairi ilahin wala ilakin ma'at tihadil makna. Nya eta mindahkeun isim tina segat asalna kana segat anu sejen. Bari henteu aya i'lal, bari henteu aya i'lal sareng ilhaq. Bari henteu aya i'lal sareng ilhaq. Bari maknana teu robah. Bari maknana henteu robah. Conto. Lafal mahna. Lafal mahna. Rengkol entong. Laban masna. Elatna dua. Contoh laban masna. Elatna dua. Hiji balik kana laban. Hiji balik kana laban. Nyaeta adal. Nyaeta adal. Furuh tina makdul anhu. Nyaeta lapan isnaini isnaini. Dua balik kana makna. Nyaeta wasfiah. Nyaeta wasfiah furu' tina mausuf alaihi. Nyata furu tina mausuf alaihi. Au wasni fi'lin atawa wasfiah babarengan sarta wazan fi'il. Bila mana aya wasfiah babarengan sarta wazan fi'il, maka kacegah tina munsharif. Seperti mana contohnya? Seperti lafal ahmaro. Ahmaro teh ngagaduhan dua elat. Iji elat nubalik kana lafad ahmarote wazan fi'il. Sami bentukna teh jiga akroma. Sawazan sareng akroma. Ana wazan fi'il furu' tina wazan isim. Kadua elat nubalik kana makna nyata wasfiah. Ana wasfiah furu' tina mausuf aleh.
Matak kata lapan ahmaro afdola datanya kacegah tina munsorif. Sabab ngagaduhan dua elat, hiji elat nubalik kana lapan, nyaeta wazan fiil furu tina wazan isim. Kadua elat nubalik kana makna wasfiah furu tina mausuf alaih. Teraskan baik itu tadi. Kadua wasfiah babarengan sarta wazan fi'il. Kadua wasfiah babarengan sarta wazan fi'il. Contoh ahmaro. Elatna dua hiji balik kana lafad ahmaro teh wazan fi'il. Hiji balik kana lafad ahmaro teh wazan fi'il furu' tina wazan isim. Kadua balik kana makna. Kedua balik kana makna nya eta wasfiyah furu' tina mausuf alai. Kedua balik kana makna furu' tina mausuf alai. Au binunin wa alifin atanapi wasfiyah babarengan sarta ziyadah alif nun. Bila mana wasfiah babarengan sarta ziyadah alif nun, mangka kacegah tina munsharif. Seperti mana contohna sakrona, aqsyana, uthmana, hamdana. Oh, Usman mah alamiah katanya. Usman mah alamiah. Ya mah wasfiah. Sakrona atsyana da. Sakrona elatna dua hiji balik kana lapan. Sakrona teh ziyadah alif nun. Furu' tina mufrad. Sebab biasana pan alif nun teh ciri tasniah tingkah rofa. Sedangkan memeh tasniah ge mufrad heula. Mata sakrona teh elat nu balik kana lapanna ziyadah alif nun furu' tina mufrad. Elat nu balik kana makna wasfiah furu' tina mausuf alaih. Nah, jadi bila mana aya wasfiah babarengan sarta wazan fi'il sarta ziyadah alif nun eta hukuman weur munsharif. Teraskeun bae nu temeh. Katilu wasfiah babarengan sarta ziyadah alif nun. Katilu wasfiah babarengan sarta ziyadah alif nun. Contoh sakrona. Contoh sakrona. Elatna dua. Hiji balik kana lapan. Sakrona teh ziyadah alif nun. Hiji balik kana lapan. Sakrona teh ziyadah alif nun. Huruf tina mufrad. Furu' tina mufrad. Dua balik kadua. Kadua balik kana makna. Kadua balik kana makna sakrona teh wasfiah furu' tina mausuf alai. Kadua balik kana makna sakrona teh wasfiah furu' tina mausuf alai. Wa hadhihi salasu ari ieu nu tilu. Naon nu tilu teh? Adal wazan fi'il ziyadah alif nun. Eta tamna'u nyegah nu tilu teh al alama kana alam tina munsharif. Tegesna di mana-mana aya alamiah babarengan sarta adal.
alamiah babarengan sarta wazan fiil, alamiah babarengan sarta ziyadah alif nun, eta ge sami kacegah tina munsharif. Model mana contoh alamiah babarengan sarta adal? Seperti lafaz Umar, sahabat Umar, Umar. Umar teh ngagaduhan dua elat, hiji lafaz elat nu balik kana lafaz Umar teh adal. Furuq tina ma'dul anhu nyaeta lafaz amirun. Kadua balik kana makna Umar teh alamiah. Ana alamiah berarti ma'rifat, ana ma'rifat berarti nakirah. Da memeh ma'rifat oge nakirah heula. Gitu. Eta eta mun goer mun sori hukumna lafaz Umar. Benten sareng lafaz ama amrun, ari amrun mah eta mah mun sori besok jadi contoh. Ja'a amrun raitu amron marartu bi amrin gitu. Ari mah teu goer mun sori ieu mah ja'a umaru raitu umaro marartu bi umaro. Kedua, alamiah babarengan sarta wazan fi'il. Seperti mana? Seperti Ahmada, Ahmada atau Yazid. Ya jalmi namina Yazid. Kata napi jalmi namina nate Nasoro. Tak iya Ahmada Yazid termasuk isim guer munsharif nu ngagaduhan dua elat. Hiji elat kebalik kana lafaz Ahmada te wazan fiil sami sareng akroma. Berarti furu tina wazan isim. Kadua elat balik kana makna alamiah. Ana alamiah berarti ma'rifat, ana ma'rifat furu tina nakirah. Katilu alamiah babarengan sarta ziyadah alif nun seperti Imrona, Uthmana, Hamdana. Taeta sadayana termasuk isim guer munsharif nu ngagaduhan dua elat. Hiji elat nu balik kana lafaz Imron teh ziyadah alif nun furu tina mufrad. Kadua balik kana makna alamiah furu tina nakirah. Qauluhu wa hadhihi salasu. Janten di mana-mana alamiah babarengan sarta adal. Atawa sarta wazan fi'il atawa sarta ziyadah alif nun sarta ziyadah alif nun maka dihukuman guer munsharif, maka dihukuman guer munsharif. Contoh alamiah sarta adal. Contoh alamiah sarta adal seperti Umar, seperti lafaz Umar. Elat na dua. Hiji balik kana lafaz. Hiji balik kana lafaz Umar teh adal. Furu' tina ma'dul anhu nyaeta lafaz amirun. Furu' tina ma'dul anhu nyaeta lafaz amirun. Kadua balik kana makna Umar teh alamiah,
Umar teh alamiah puluh tina nasirah. Contoh, contoh, pah terkini kasih pah. Contoh alamiah sarta wazan fiil. Contoh alamiah sarta wazan fiil seperti Ahmada. Elatna dua. Hiji balik kana lapan. Ahmada te wazan fiil. Furu' tina wazan isim. Furu' tina wazan isim. Kadua, balik kana makna. Kadua balik kana makna. Ahmadah teh alamiah furu' tina nakirah. Ahmadah teh alamiah furu' tina nakirah. Contoh alam sarta ziyadah alif nun. Contoh alam alamiah sarta ziyadah alif nun. Contoh alamiah sarta ziyadah alif nun seperti seperti Utsman, seperti Utsmana, seperti Utsmana. Elatna dua. Hiji balik kana lapan. Utsman teh ziyadah alif nun. Utsman teh ziyadah alif nun. Furu' tina mufrad. Kadua balik kana makna. Kedua balik karena makna. Utsman teh alamiah furu' tina nakirah. Utsman teh alamiah furu' tina nakirah. Wazada sareng nambahan alam tartiban karena alam murakab tarkib mazji. Ari ngaran tarkib majji teh ja'lus maini biman zilat ismin ngajadikeun dua ngaran dijadikeun hiji ngaran. Seperti lapan ayeuna ma'di kariba. Nah seperti lapan ma'di kariba. Teta kacegah tina munsorif. Margi ngagaduhan dua elat. Hiji elat nu balik kana lapan murakab tarkib majji furu tina mufrad. Kadua elat nu balik kana makna alamiah furu tina nakirah. Jadi tarkib nanti khusus tarkib majji itu wazada tarkiban teh. Margi pan tarkib teh aya tarkib idofi seperti gula muzaidin. Ayat tarkib isnadi seperti koma zaidun. Ayat tarkib takyidi seperti al-insanu hayawanu natik. Ayat tarkib ada di seperti hom sata asyaro. Tasalianti eta. Nyata nu dimaksud di dieu mah murakabna murakab tarkib mazji. Janten di mana-mana aya alamiah babarengan sarta murakab tarkib mazji, mangka eta dihukuman guer munsharif. Qauluhu wazada tarkiban. Janten bila mana alamiah
babarengan sarta tarkib madji, babarengan sarta tarkib madji, maka dihukuman goer munsorif. Margi ngagaduhan dua elat. Contoh, ma'di kariba, ma'di kariba. Contoh, ma'di kariba. Elatna dua. Hiji balik kana lapan. Nyaeta tarkib madji furu' tina mufrad. Kedua, balik kana makna. Nyaeta alamiah furu' tina nakirah. Kedua alamiah, kedua balik kana makna nyata alamiah huruf tina nakirah. Aringaran tarkib madji nyaeta ja'lus maini bimanzilatismin. Ja'lus maini bimanzilatismin. Ngajadikeun dua ngaran jadi hiji ngaran. Ngajadikeun dua ngaran jadi hiji ngaran. Seperti Mahdi sareng Kariba. Tuluy dihijikeun. Wa asma al-ajami sareng nambahan alam teh sarta asma ajam. Asma ajam teh ngaran-ngaran salianti urang Arab. Salianti Arab ajam teh model urang Indonesia. Seperti mana Ibrahim. Nabi Ibrahim sanes urang Arab. Maka eta lapan Ibrahim teh dihukuman guer munsharif. Margi ngagaduhan dua elat. Hiji elat nubalik kana lapad nya eta asma ajam furu' tina arob. Nuka dua balik kana makna alamiah furu' tina nakirah. Maka eta dihukuman guer munsharif qawlu wa asma al-ajami. Jantan bila mana alamiah babarengan sarta ajam sarta asma ajam sarta asma ajam, maka dihukuman guer munsharif. Contoh Ibrahim elatna dua. Hiji balik kana lapan ajam. Hiji balik kana lapan ajam huruf tina arob. Kadua balik kana makna alamiah huruf tina nakirah. Kadua alamiah huruf tina nakirah. Kadua balik kana makna alamiah huruf tina nakirah. Ta eta isim guer munsharif anu ngagaduhan dua elat. Jadi sabaraha ada lapannya. Tilu waskiyah babarengan sarta adal wazan fiil jada alif nun. Tilu babarengan sarta alam alamiah tilu alamiah babarengan sarta adal jada alif nun sareng wazan fiil jadi genep. Tuluy alamiah babarengan sareng murakkab tarkib madji alamiah babarengan sareng alam asma ajam jadi 8.
Coba surah ke Maksud.